sadaya dangdangan ayeuna urang saja nyakseni hiji peristiwa anu mulia, hiji peristiwa anu agung, hiji peristiwa anu di mana malaikat Allah lungsur di langit, di arsyna Allah ka langit dunia pikeun nyakseni ananda Rediana Putra anu saja bade nikah ka Neng Mar Diana Novian Pratiwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Rediana Putra bapak nikah ka Mardiana Novian Pratiwi, putri kasih saya kepada kau dengan mas kawin perhiasan emas 12 gram dibayar tunai. Saya terima nikah pada Mardiana Novian Pratiwi binti Tarmandi, mas kawin 12 gram emas dibayar tunai.